mangga bade tina panto anu mana wae Bu. Gitu kan. Tah nalika tos lebat biasa ngalengkahkeun sampean anu atuhu ya anu tengen terus ngaos doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Teras lebat teu rada jauh dah Bu. Ya rada tebih tangke saparantos urang ningal Ka'bah urang disareatkeun ngaos doa Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina robbana bis salam. Saparantos kitu urang nuju kana Hajar Aswad gitu kan. Margi cantantos urang lebet pas gitu Bu. Dina juru Hajar Aswad cantantos gumantung ti palimana urang lebetna. Tah teras nuju kana juru kana garis lurus Hajar Aswad. Tah nalika tos aya di garis lurus Hajar Aswad talbiyah dihentikan. Naon talbiyah teh? Eta labbaik Allahumma labbaik terus pan eta teh tingawitan urang ihlal ihram umroh urang keras-kerasan ngaos talbiyah tah neme Bu liren ngaos talbiyah teh nalika urang tos aya di sudut Hajar Aswad. Itu Bu ya. Tah kemudian menghadap ke Hajar Aswad untuk mengerjakan salah satu pekerjaan berikut ini. Hiji takbil. Non takbil teh mengecup Hajar Aswad. Upami urang juga nyium Hajar Aswad yang hareup teu. Urang teh mayun kieu kana Hajar Aswad teh kan margi naon rada jero nya bunyi. Palihan mastaka kada lebet kan. Tanu kamari ku abdi dugikeun aya jalmi nu ngagaduhan pendapat yen nalika di sudut Hajar Aswad teu kedah mayun. Teu kedah nyang hareup. Justru cenah teu kenging tetap Ka'bah itu harus berada di bagian kiri kita. Cobi Bu, cobi ya. Nalika nyium Hajar Aswad Bu. Biasa moal. Nah otomatis pasti urang bakal nyang hareup karena Hajar Aswad lamun urang nyium kan. Taku margi kitu katetepanana nalika di sudut Hajar Aswad urang nyang hareup Bu. Sanes-sanes sakadar ngalangkung kieu wungkul, tapi kedah leres-leres nyang hareup. Kitu Bu tah. Eta cara nu kahiji nyium. Namun lamun kondisi ayeuna mah Bu sesah itu. Ya, sesah kondisi jamaah sakitu seueurna jarangkung badagna ari urang penek peceklek gitu kan. Ulah dugi ka maksakeun dugi ka urang nyiku batur nyeret batur gitu kan komo bari jeung nejeh batur teu kengeng Bu urang nuju ibadah. Mata ku Nabi dipaparin cara nu kadua nyaeta istilam. Istilam teh nyium Bu tapi hanya sebatas meraba mengusap dan takbil. Takbil teh naon? Mencium. Jadi benda anu digunakeun kanggo naon? Meraba. Lamun panangan berarti dicium pananganana. Lamun alat misalkan tongkat atanapi nu sanesna maka tongkat nu digunakeun pikeun meraba Hajar Aswad eta dicium. Eta nu katilu Bu. Jeung nu kadua mah istilah meraba atau mengusap dan takbil. Nu katilu mah istilah meraba mengusap dengan tangan dengan tongkat atau alat lainnya kemudian mengecup tangan tongkat atau alat tersebut. Anu kaopat isyarat pada Hajar Aswad dengan tangan atau sesuatu tanpa takbil. Ya, Bu. Nu kaopat mah isyarat. Hartosna disebut isyarat mah ti katebihan Bu.
kumargi kondisi jeung kaayaan anu teu memungkinkeun meraba tadi, maka cekap ku isyarat kana sudut kana juru Hajar Aswad, tapi ieu mah teu aya takbil. Tidak ada mencium, bade panangan, bade tongkat atanapi alat nu sanesna nu digunakeun isyarat kana Hajar Aswad. Kartos moal anggap deui nya. Tah ayeuna dalil-dalilna Bu, dalil-dalilna cara nu kahiji nu dipidama ku Nabi teh nyaeta takbil. Takbil teh mencium. Hadisna riwayat Imam Muslim, qala Abdullah ibnu Sarjisa, Abdullah bin Sarjis nyarios, ra'aitu Umar bin Al-Khattabi radhiyallahu anhuma, abdi ningal Umar bin Khattab yuqabbilul hajaro. Ya, yuqabbilu tenan Bu, lamun qabila yakbalu hartosna nampik, ya, menerima. Siga Bu, di zaman Nabi mah akad nikah teh pondok. Di zaman Nabi mah mungkin Bu, zawajtu kaha, jawaztu aku menikahkan perempuan ini kepadamu. Kan sakitu. Walarana naon? Naon? Kan sakitu buta. Jawaztu kaha. Aku menikahkan perempuan ini kepadamu, laki-laki. Maka saur si pameget, naon? Qobaltuki, aku menerimanya. Ngan sakitu. Jadi orang apa ribet punya? Hah? Jampil, dah teu kudu diulang deui. Teu kudu aya katangtosan kudu wisol, ti mana nu karalitu? Kan sakitu Bu, jawaztu kaha, aku menikahkan perempuan ini kepadamu. Saur pamegetna, qobaltuki, aku menerima perempuan ini. Cukup. Pada disobian. Ke pangadu putra. Ka bapakna tah apa kieu cek Nabi mah da teh kudu panjang-panjang teuing, nu ribet di urang mah. Nya. Ya, tapi teh rek nuturkeun kabiasaan, rek nuturkeun Nabi. Oh, di urang mah nya kudu make bin sagala rupa bisi salah. Di mana da teu aya katangtosana. Itu betul, ya kan? Bapak nikahkan anak tegas bapak, gitu kan? Terus naon Bu? Kahidap, halayan mas kawin anak istri bapak kan gitu. Cek etana calon pamegatna teh Bu. Tarima abdi nikah ka istri bapak. Ka istri bapak, kalau yang mas kawin putri bapak. Jadi gitu. Jadi pabaliwet Bu, lamun nuturkeun kana sunnah mah pondok. Jawaztu kaha, aku menikahkan perempuan ini kepadamu. Maka saur pamegatna qobaltuki, aku menerima perempuan ini gitu. Sah eta teh Bu. Tanpa menyebutkan mas kawin. Tadi disebutkan mas kawin. Kan menu apaleun mah antara caroge na jeung istri. Dan nyata sakapeung Bu. Aya naon kadeta? Aya ria, aya kasombongan, ngarasa bangga, lume 100 gram mas kawin. 100 gram. Malahan sakapeung sok nu aneh-aneh. Ku mas kawin 2.525 perak. Waduh men 25 perak hese ayeuna Bu. Bu.
nya tata urang mah tuturkeun sunnah, ulah nuturkeun wae tradisi jeung kabiasaan. Nu masar sunnah mah dabut tos dientengkeun tos digampilkeun. Kasim kuring mah lamun jadi saksi, mau jadi saksi. Panaim sok naros kumaha saksi? Alhamdulillah. Terus alhamdulillah mah tara dibalikan deui. Aku mah we carana atuh urang teh diakalan. Sabab nu sanes atuh sah kudu diulangi deui eta teh Bu nu jadi kolotna nya bapak tinu istri non panganten istri keur mahtara nyarita nyadusuna salah sakali teh kan beuki salah beuki ngaco. Gitu Bu tah nya. Tah tos buah nah mengkol adu teh eta dumeh eta tina hartos lamun qabila yakbalu hartosna narima mak nya punya narima kan lamun qabbala yuqabbilu mencium eta mah ya eta bentennya eta ngaos sadah hungkul Bu, anggo sadah hungkul pira oge. Dina basa Arab Bu benten hartosna. Mantap di dieu qabbala yuqabbilu. Yuqabbilul hajarul aswada. Umar bin Khattab mencium hajar aswad yaqulu bari nyarita. Wallahi demi Allah inni la uqabbiluka. Ya. Sesungguhnya aku mengecupmu. Wa inni a'lamu annaka hajarun. Sarta kaula oge apal anjeun teh ngan sakadar batu. La tadurru tebe tak kalangkung Bu terjemahna Bu. Demi Allah sesungguhnya aku mengecupmu dan aku tahu sesungguhnya kamu itu batu, tabu. Kalangkung tah terjemahna. Kamu itu batu. La taduru teu bisa mere manfaat. Madorot wala tanpa'u sarta teu tiasa mere manfaat. Ya untuk bahasa abdi mah Bu, Umar bin Khattab dina waktu harita nyarekan Hajar Aswad saestuna kaula nyium anjeun. Kaula teh apal anjeun teh batu teu beda jeung batu-batu nu sejena, teu bisa mere manfaat jeung teu bisa mere madorot. Walaula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalaka. Lamun mah kaula teu ningali Rasulullah nyium anjeun mah qabbaltuka. Caduk kaula kudu nyium anjeun. Dumeh we ieu mah nuturkeun Rasul gitu Bu. Ya punya dumeh we Rasul nyunahkeun siga kitu mata kaula nyium anjeun. Dalamun kaula teu ningali Rasul nyium anjeun mah cadu kudu nyium. Da ibu tah. Bu, bahasa siga kieu siga enteng. Padahal Umar bin Khattab midamal atanapi nyarios siga kieu ieu teh dina raraga ngalempengkeun tauhid. Sangkan Umar ngayakinkeun kana dirina yen Hajar Aswad teh teu aya istimewana. Teu beda jeung batu-batu nu sejena. Tah Bu geuningan Umar midamel siga kieu kanyataan ayeuna seueur jalma anu ibadah haji ngagaduhan anggapan yen Hajar Aswad teh istimewa. Nah ieu kade ngageser ieu tauhidna. Telebar ibadah haji sakitu mahal ongkosna, lami antrina, capek pelaksanaanana, lami ngantunkeun keluargana ngan sakadar ruksak ku kayakinan anu musyrik siga kitu. Mata lempengkeun Hajar Aswad teu benten sareng batu-batu nu sejena. Ieu saur umat. Kaula ge apal anjeun teh batu teu bisa mere madorot jeung manfaat. Dalamun kaula teu ningali Rasulullah ningali nyium anjeun, caduk kaula kudu nyium anjeun. Teh ibu tah. Itu Bu tah. Jelasnya di dieu
yen Umar nyium hajar aswad teh kumargi ningal Nabi nyium hajar aswad. Hiji buta hadis riwayat Imam Muslim. Nuka dua naon tadi tebu istilah meraba atau mengusap dan takbil. Jadi meraba, mengusap dengan tangan misalkan, kemudian mencium tangannya. Iya, dalilna aja. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari di dia Su'ila ibnu Umar radhiyallahu anhu anistilamil hajarok. Ibnu Umar ditaros ngenaan istilam meraba hajar aswad. Fakola maka Ibnu Umar ngawalar ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula ningali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastalimuhu meraba, menjamah, mengusap, memegangnya, memegang hajar aswad. Wa yuqabbiluhu lalu ia mengecupnya, mengecup tuh. Atau mengecup hajar aswad mah teu kudu meraba, pancara nu kahiji. Ya, cara nu kahiji Bu, tadi kan langsung nyium. Cara nu kadua mah meraba dulu. Lalu alat yang digunakan untuk meraba kemudian dicium oleh Nabi. Begitu yang dilihat oleh Ibnu Umar ya. 2. Nu katilu. Hadis riwayat Imam muttafaq alaih. Bukhari Muslim. An-Nafi'in dari Nafi qala ia berkata Ra'aitu ibna Umar radhiyallahu anhu yastalimul hajaro biyadihi. Aku pernah melihat Ibnu Umar meraba, garing, memegang, garing, mengusap. Terang garingnya, garis miring ya. Al-hajaro hajar aswad biyadihi dengan tangannya. Summa qabbala yadahu kemudian beliau mencium tangannya. Tuh bukan hajar aswadnya, tangannya. Wa qala dan dia berkata Ibnu Umar Bu, ma taraktuhu mundu ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu. Saur Ibnu Umar, aku tidak pernah meninggalkannya. Meninggalkan naon? Karena nyambung. Meraba hajar aswad kemudian mencium tangannya. Gitu kan dari teh? Tah nalika abdi ningal siga kitu nu dipidamel ku Rasulullah maka tingawit harita kaula teu kantos ngantunkeun padamelan eta. Padamelan sapertos kitu. Beriji Bu. Nu katilu kan? Jadi meraba dengan tangan kemudian mencium tangannya. Salajengna qala Abu Tufaili. Hadis riwayat Muslim ya. Abu Tufail berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula kantos ningal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatufu bil baiti, beliau tawaf di Baitullah wa yastalimul hajaro. Tayi lepat. Teruskan tah. Bisa disangsikan kalau bisa macam. Wa yastalimul hajaro. Sanes hajaru. Eta doma gentos ku fathah. Aya. Iya. Jadi lamun wa yastalimul hajaru, mabu hajar aswad menyium meraba. Tapi lamun wa yastalimul hajaro, dia meraba hajar aswad. Jadi lamun hajaru mah bu fa'il objek eta teh. Lamun hajaro mah
Hajaru mah subjek Bu, lamun hajaro mah objek eta teh. Itulah gangguan ya. Ya, Bu. Jadi wayas talimul hajaro ya. Dia Rasulullah, beliau ya Rasulullah meraba Hajar Aswad. Bimih janin ya Bu. Dengan tongkat. Bimih janin ma'ahu dengan tongkat bersamanya. Jadi maksud nama dengan tongkat yang dibawa oleh Rasulullah. Wa yuqabbilul mihzana, dan dia mencium tongkat itu. Nomor seberiji ya? Nomor 3 kene. Ini kan luhur. Ya, nomor 3 tekan mencium, meraba dengan tangan, tongkat dan alat lainnya. Kemudian mencium tangan, tongkat dan alat yang lainnya yang digunakan untuk meraba. Itu buta. Tadi zaman Nabi mah Bu mungkin wae panitia. Margi jumlah jamaah haji mung 100.000. Zaman Nabi ayeuna 4 juta Bu. Ya, sadayana kudu nyium kan moal mungkin. Nah, untung ya. Bukan untung, memang ini tos jadi ketetapan dari Allah. Allah atau Rasulullah memberikan syariat ketika di Hajar Aswad boleh melakukan salah satu dari 4 perkara atau 4 cara. Eta anu katilubu, nu kaopat hadis riwayat Imam Al-Bukhari sareng Imam Ahmad. Qala Ibnu Abbas nyarios tofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ba'irin. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tawaf di atas kendaraan unta tuh, bu tepi kaki. Sokan aja ayeuna gaduh pajero Bu, dia biasa tawaf kengeng, tawaf nganggo pajero kengeng. Kan mau bisa maju. Tadi zaman Nabi mah kumargi memang sakedik nya Bu nya. Kumargi sakedik geningan tawafna nganggo kendaraan onta. Ada gimana sana sunah? Oh cenah usar kudu make onta geningan Nabi ge make onta. Moal dibuburak di ditu lagi Bu. Pada usir pasien ke Masjidil Haram bawa onta pan teu kengeng Bu. Tah harita mah da memang kondisina sanes siga ayeuna benten deui. Nah. Jadi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam tawaf di atas kendaraan unta. Kullama ata ala rukni, setiap kali ia berhadapan dengan rukun Hajar Aswad, asaro ilaihi bisai'in piyadihi wa kabbaro. Ia mengisyaratkan kepadanya, kepada Hajar Aswad dengan sesuatu yang ada di tangannya. Wa kabbaro, kemudian ia bertakbir. Takbirna kumaha Bu? Eta ya. Jadi sadayana bunya, sadayana bade nyium, bade istilam dengan tangan dan tongkat atau berisyarat ya, mengerjakan salah satu pekerjaan di atas sambil mengucapkan Bismillahi wallahu akbar. Apa? Ya. Kantos. Teruskan. Tos buta. Jadi orang tos kieu berarti ge. Tos nyang hareup ka Hajar Aswad. Bismillahi wallahu akbar. Kemudian mengelilingi Ka'bah kemudian menghadap ke sebelah kanan. Dalam kurung Ka'bah ada di sebelah kiri. Kebayang teu Bu? Ka'bah kan kotak tadi, urang yang hareup, ayeuna bade muter ka ditu. Otomatis nalika tadi yang hareup ka dieu pasti bakal naon Bu? Naon atuh? Ngageser pan? Ya.
ngageser ka paling kiwa kan, ka paling tengen ya. Dan dia dalilnya catatan di Ka'bah ada di sebelah kiri. Hadisnya ya tinggal riwayat Imam Muslim dan An-Nasa'i. An Jabir bin Abdullah, dari Jabir bin Abdullah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama qadima Makkah, ketika datang ke Mekah, atal hajaro, beliau menghadap Hajar Aswad, pastalamahu, lalu merabaknya, beristilam. Summa masa ala yaminihi, kemudian berjalan ke sebelah kanannya. Kadek, tong ke sebelah kiri, ke sebelah kanan ya. Ke sebelah kanan mana, Bu? Nya pan tadi yang hadap ka mana? Ka Ka'bah kan? Kemudian berjalan ke sebelah kanannya. Pasti ka dieu kan? Tadi ulah ka dieu kan engke. Ke sebelah kanannya. Dengan berlari-lari kecil 3 keliling dan berjalan biasa 4 keliling. Jadi 3 kuriling, lari-lari kecil, nyingcring, gitunya. Nu sakantuna, nu 4 putaran, jalan biasa. B, lanjutkan. Kemudian mengelilingi Ka'bah 7 putaran, diawali dan diakhiri di Hajar Aswad. Jadi Bu, ngawitan di Hajar Aswad, maka engke berakhir pun di Hajar Aswad. Itu buta. Hadisnya An Jabir bin Abdillahi, katampi ti Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, annahu qala, bahwa ia pernah berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, romala, ya romala teh berlari-lari kecil, nyingcring ya, minal hajaril aswadi, tingawitan Hajar Aswad, hatan taha ilaihi, ya, salah sata atwapin, ya, sehingga 3 putaran. Itu buta. Berarti anu 4 jalan biasa. Eta Bu dalilna. Nuce ikan pamagat tungkul punya ibu-ibu mentong lompatan. Bagi laki-laki 3 putaran dengan romal berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad, atau dari Hajar Aswad sampai ke Ruknul Yamani. Aya 2 cara. Kieu Bu, mana etana? Naon? Oh eta. Ngarian spidol. Tabu cara nanti ipan Hajar Aswad kemarin tanya. Ti dia kan? Ta urang kan tadi nalika misalkan lebet ti dieu ti pintu masjid, lebet we Bu, ta ninggal Ka'bah tadi teh ngadoa naon? Ninggal Ka'bah heula. Allahumma antas salam wa minkas salam pahayyina robbana bis salam. Saparantos urang misalkan aya di dieu, maka kita menuju ke sudut Hajar Aswad, gitu kan? Tadi dia tadi tiasa takbil, berarti ka dieu takbil mah Bu. Tiasa istilam ku pandangan jeung tongkat atanapi isyarat. Ada isyarat tuh maksudnya. Tah tadi kan orang yang harap ke Hajar Aswad bismillahi wallahu akbar. Kemudian kita ngageser ke sebelah kanan. Kemudian
Bagi laki-laki itu kan, bagi laki-laki ada rombal teh lari-lari kecil. Seberapa putaran? 3 putaran. Lari-lari kecil teh di mana ka mana? Aya 2 cara. Aya di sudut Hajar Aswad muter dugi ka Hajar Aswad deui lumpat. Aya oge cara nu kadua tingawitan Hajar Aswad lari sampai Ruknul Yamani. Dari sini jalan biasa. Katos teu? Sakali deui. Cara nu kahiji kadalina urang ngaosnya. Cara nu kahiji, Bu, nu dipidamel ku Nabi teh lari-lari kecil dari Hajar Aswad terus nyicrik sampai Hajar Aswad lagi. Cara nu kadua lari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai Ruknul Yamani. Dari Ruknul Yamani ke Hajar Aswad jalan biasa. Kartos? Nah, kebayang? Kamu tadi teh cek ya. Bagi laki-laki 3 putaran dengan romal berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad lagi. Tadi atau dari Hajar Aswad sampai ke Ruknul Yamani. Bila romal lari-lari kecil dilakukan dari Hajar Aswad sampai Ruknul Yamani, maka dari Ruknul Yamani sampai ke Hajar Aswad berjalan biasa. Kebayang naon diaos teh? Dipayun teh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Itu, Bu. Atawa cara nu kadua mana? Dari Hajar Aswad ke Hajar Aswad lagi. Berarti dari Ruknul Yamani ke Hajar Aswad itu membaca Rabbana atina fid dunya hasanah sambil lari-lari. Itu butah katos ya. Nah, dan selanjutnya putaran keempat sampai selesai dari Hajar Aswad berjalan seperti biasa. Ke ibu-ibu mapan jalan biasa Bu tilu putaran kahiji ge. Tadi di teh sok sering nu naroskeun usad naon nu diaos teu aya aosan khusus. Ya, teu aya aosan khusus nu diajarkeun nu dicontohkeun ku Nabi nalika urang tawaf. Teu aya. Ngan supados misalkan urang cenah usad abdi bade ngesiwe ku dikir mangga. Eta mah namun eta sanes katangtosan kedah teu aya ditakdirkeun teu ngaosna naon oge gitu kan ti Hajar Aswad ka Ruknul Yamani kan ti Ruknul Yamani ka Hajar Aswad ba aya aosan khusus kan Robbana atina tadi tah ti Hajar Aswad ka Ruknul Yamani aya aosan teu aya kumaha cenah usah upami abdi bari ngeusi ku dikir sagala rupa mangga teu saur. Tapi eta sanes katangtosan kedah kitu bunyi anggot ayeuna kedah ditangtukeun doana kedah doa anu teu aya ti Nabi. Kartos? Ya, lanjutkeun. Hadisna bu ye. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma yang tadi kene teh. Dari Jabir bin Abdullah bahwa ia berkata, saya melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam romal berlari-lari kecil dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad, tuh 3 putaran. Hadis nu diluhur sami tadi. Ajengkeun hadis nu salajengna ya. Dari Nabi ia berkata, Ibnu Umar, Bu, apabila masuk mendekati Al-Haram, ya, kana Ibnu Umar idza dakhala adnal haram amsaka anit talbiyati. Ibnu Umar apabila masuk mendekati Al-Haram, Masjidil Haram, Bu, ia menghentikan talbiyah. Terus tadi kan? Jadi cik Bu, tinggal wita diraha talbiyah teh
tingawitan ihlal ihram umroh. Itulah orang menyebutnya ihlal ihram umroh. Kumargi urang mah tawafna hajina haji tamatu. Bentar sareng Nabi, ari Nabi mah kan dihijikeun talbiyahna antara haji dan umroh. Ari urang mah misah, mung umroh hungkul. Labbaika umrotan. Tah tingawitan urang bu ngaos eta, ngucapkeun eta, maka urang disyariatkeun terus talbiyah. Berarti kan ti dieu ye ngawitanana. Tingawitan urang tos ngucapkeun labbaika umrotan, maka talbiyah terus. Dugi ka mana? Nalika teu mana ya can nyambung deui. Dugi ka mana? Nalika urang tos aya di sudut Hajar Aswad, talbiyah dihentikan. Kartos bu kalian teu coba tulieur wae lah ajankeun asupados kabayang ieu sapados kabayang yang hadisna ya. Jadi Ibnu Umar apabila masuk mendekati Al-Haram ia menghentikan talbiyah. Maka bila sampai di Ditua ya, ia menginap di situ sampai pagi dalam kurung subuh dan mandi. Ia menyatakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan itu. Saudara Ibnu Umar ya. Kemudian beliau masuk kota Mekah pada waktu duha, lalu mendatangi Baitullah, kemudian meraba dalam kurung mengusap Al-Hajar Aswad sambil membaca Bismillahi Wallahu Akbar. Itu betul. Dengan nama Allah ya yang maha besar. Tah saparantos kitu, kemudian ia berlari-lari kecil 3 putaran, berjalan biasa di antara 2 rukun, yaitu Aswad dan Yamani. Berarti Nabi lari-lari kecilnya di mana ke mana? Di sudut Hajar Aswad dugi ka Ruknul Yamani. Naon sababna? Sabab di dia diterangkeun bu, ti Ruknul Yamani ka Hajar Aswad mah berjalan biasa. Setiap ia mendatangi Al-Hajar, nyata Hajar Aswad, ia meraba atau mengusap dan bertakbir. Tuh, setiap kali mendatangi Hajar Aswad. Jadi sanes putaran kahiji unggul, tapi putaran kedua, putaran katilu, dugi ka putaran katujuh, setiap kali mendatangi atanapi setiap kali berada di sudut Hajar Aswad, Nabi mengucapkan takbir Bismillahi Wallahu Akbar. Itu buta. Setiap ia mendatangi Al-Hajar Aswad, ia meraba, mengusap dan bertakbir. 4 putaran jalan biasa, lalu ia mendatangi makom Ibrahim. Tak kaya orang lajengkeun. Jadi nalika tos dugi bu rengset 7 putaran, maka dia mendatangi makom Ibrahim, kemudian sholat 2 rakaat, lalu kembali menuju Al-Hajar Al-Aswad. Jadi itu langsung ka naon Sofa Marwah teu. Jadi uwi deui ka sudut Hajar Aswad, kemudian ia merabanya dalam kurung mengusapnya, lalu ia keluar menuju Sofa dan dari pintu besar. Eta bu disebut teh naon? Naon bu sebut teh? Pileuyan naon? Perpisahan. Ya. Pileuyan perpisahan. Ari pileuyan naon? Oh sami. Gitu botahnya. Jadi lamun dibayangkeun mah ti Hajar Aswad lari-lari kecil terus gila. Lamun juru mah bu da juru 4 kan. Tinggawitan Hajar Aswad terus we kieu tah. Dugi ka dieu kakara jalan biasa. Kita cara nu kahiji. Cara nu kadua tinggawitan Hajar Aswad terus lari-lari kecil dugi ka dieu deui tah. Eta cara nu kadua. Mangga bari nu mana eta? Ya.
Yang D Bu, bagi wanita tidak ada rombel. Kanggo ibu-ibu mah teu aya. Nah, kade tong gegeran. Ya, tong kabitaan. Mata dia punya, Bu, musim kuring di Bandungan memang tiap naon gitu. Tiap pelaksanaan kaifiat dan tata cara ibadah haji semuanya ada ketentuan. Ibu tak dijelaskan kan tapi kadetil si gaki. Tapi kak lari wae Bu, bagi laki-laki kan ditentukan. Ya, dijelaskan ada yang rombal dari Hajar Aswad ke Hajar Aswad, dari yang rombal dari Hajar Aswad ke Ruknul Yaman. Jadi sadayana pangajaran utama naon? Urang dididik, urang dibiasakeun sangkan urang salamina nuturkeun parentah, nuturkeun aturan. Teu bisa nuturkeun kahayang diri atawa nuturkeun pikiran jeung perasaan. Ieu pangajaran nu paling utama. Nalika urang ibadah haji Bu aya alasan capek. Biasa urang Bu alasan ka pembimbing ke lah. Biasa mah. Henteu. Tapi nalika engke uwi ibadah haji ke lah capek. Kumaha mun kitu? Mabrur teh hajina. Aya Bu tah. Ieu nu kudu nu inti ajaranna mah. Ya. Jadi nalika urang ibadah haji, ieu hakikatna urang teh ditatar. Ya, dibiasakeun sangkan urang terus setiap waktu, setiap detik, setiap menit, setiap langkah nuturkeun aturan jeung katantuan. Tah engke cirina jalma hajina mabrur nalika mulih deui ka kampung halamanana bakal kitu pada melanana salamina bakal nuturkeun aturan. Moal nuturkeun kahayang, moal nuturkeun perasaan, moal nuturkeun hawa nafsu. Tah eta cirina jalma anu haji mabrur. Ngan hese punya. Ya. Mata tong aneh lamun haji na mabrur tinggal we pada melanana nalika mulih ti haji bakal langkung sae. Lamun ka masjid leuwih getol, pangajian beuki rajin, kadulur jeung ka tatangga beuki berehan, gitu kan? Ulah imah uih ti haji teu ditanya babu taradaek nanya, naon sababna? Saya mah haji itu macan haji. Bu atuh kitu mah lebar. Ya. Jadi Bu nu bakal ngaruksak kana pahala jeung kahadean ibadah haji teh lain batur urang sorang. Mata ka ibu nu priyogi ku abdi dugikeun mata ieu tah nu penting. Ya, perubahan akhlak, perubahan pola pikir, perubahan sifat dan tabiat kita setelah kita melaksanakan ibadah haji, ta eta nu paling penting nu kedah diemutan ku urang. Lamun ibu-ibu tos siap ngarobah siga kitu insyaallah ke bakal aya ongkosna. Namun ibu-ibu can aya wae ongkosna berarti ibu-ibu can siap ngarobah. Robah heula. Kitu we atuh Bu. Da keur Allah mah gampileuh. Ya, keur Allah mah gampileuh Bu. Ya. Dan payaqulu lahu kun nya keur Allah mah gampileuh. Ceuk abdi ge pan tepi ka aya haji palin. Tengah hajarek haji dumeh tukang tugasna ngalebetkeun bagasi nalika ngalebetkeun bagasi can kaluar geus katutup kanto pesawat tepi ka kakara ka pendak geus aya di Mekah. Kitu Bu, tah eta haji palin eta. Ya. Aya Haji Nurdin aya. Ya, haji naon deui Bu? Haji Wahyu.
rupa-rupa di orang mabuk orang Sunda bisaan ngalani lah. Tak ibu tak ieu nu kana diamutkeun ieu na. Jadi nalika urang ibadah haji tinggal mitan tepi ka akhir teh lenyepan oh nyanyi. Satiap lengkah ditangtukeun. Ayeuna kaping 8 wanci duha urang angkat ka Mina. Gitu kan? Terus mabit di Mina. Sok sanajan loba duit alim cenah usah alim di Mina, abdi mah hayang di mana? Teu bisa. Berarti kan urang dituntut tak? Endingna kaping 8 wanci duha angkat ka Arafah, Bu. Gitu kan? Di Arafah urang dugi ka sateu acan magrib. Wukuf di Arafah. Bu, sok sanajan jalma beunghar wayahna we. Kapanasan, Bu. Nya di padang pasir, gitu kan? Urang ngan sakadar dina tenda, ngan bedana teh meureun, Bu. Aya ASEAN meureun nu plus mah. Aya nama aya nu lain plus naon nya lain. Plus ya nama. Kosna 250 juta. Kade. Kan ONH plus. Naonnya tuh? Ya itulah. Panarip ONH plus mah mung 125 jutaan Bu ya. Ya 130 jutaan. Tak ONH plus mah 250 juta. Ayeuna daftar, ayeuna berangkat. Itu eta teh. Pade? Hah? Pada Bu? Abi aya jamaah gitu di Ciganetri, anjeunna didamel di Bio Farma. Tah anjeunna nganggo plus ayeuna daftar, ayeuna berangkat. 250 juta cenah usah ongkosna, ada abi teu gaduar atau ngomong. Denon gitu di ongkosan we cenah ku perusahaan. Tuh gitu. Pada Ibu? Aduh, hese entong bulah mending anu reguler, Bu. Ya, supaya karasa nikmatna, karasa penderitaan jeung sangsarana. Urang bakal seueur pelajaran katana. Nyari mampu nganggo plus mangga teu Bu. Nah ari abdi mah mending keneh ngahiji jeung jalma rakyat biasa nu sangsara nu balangsa anu bisa angkat haji teh Bu ngajual tanah heula lain ku sabab boga lain ku sabab loba tah jeung nu kitu Bu bakal karaos bisa kebersamaanana gitu kan silih tulungna da waktosna ge benten atuh Bu anu plus mah sabaraha dinten 20 dinten ya nu reguler mah 40 dinten plus mah 20 dinten tuh Bu satengahna eta teh hotelna hotel bintang 5 urang ada rakyat biasa mu meninggi ahnya itulah di mana eta teh Bu mengkolna kemudian Bu ya 4 putaran jalan biasa lalu mendatangi makom Ibrahim. Makom teh naon Bu? Kade bisa disebut makam. Tempat berpijak. Tah, tina koma yakumu Bu. Ya, makom teh isim makan. Jadi disebut makom Ibrahim teh Bu eta teh aya tapak Nabi Ibrahim nalika Nabi Ibrahim wa idyarfa'ul Ibrahimu al-qawaida nalika Ibrahim meninggikan bangunan Ka'bah. Eta Bu adanya bisi kabayangna makam gitu. Ulah kuburan Nabi Ibrahim jadi gitu. Salah. Makom teh eta teh tempat berdirinya Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim meninggikan Ka'bah. Jadi kembali enak banget teh. Kemudian 4 putaran jalan biasa lalu ia mendatangi makom Ibrahim. Kemudian sholat 2 rakaat munfarid Bu. Munfarid enggak ya di anak datang ke sarana. Jadi cara nanti munfarid sendiri-sendiri dengan cara dijaharkan. Rakaat pertama membaca Fatihah dan
Kemudian Al-Kafirun. Rakaat kedua membaca Al-Fatihah dan Al-Ikhlas. Paling mana Bu eta teh? Tahu paling mana salat teh? Makom Ibrahim berada di tengah-tengah antara kita dan Ka'bah. Itu Bu, biling kayak di tengah-tengah di dieu. Kengeng ya, disebut makom Ibrahim teh lamun ieu buta. Ieu sudut Hajar Aswad tak paling dia makom Ibrahim teh, makom Ibrahim teh. Ta urang teh salat ke di dieu. Gitu Bu. Ya. Ulah di dieu beyeng ke. Ya galeh jeung memang katangtosanana makom Ibrahim itu harus berada di tengah-tengah antara kita dan Ka'bah. Itu punya. Kemudian Bu mana menuju Hajar Aswad lagi Bu. Jadi saparantos salat di makom Ibrahim 2 rakaat kembali lagi. Ya, kemana? Ke sudut Hajar Aswad. Kemudian merabahnya dalam kurung mengusap, lalu keluar menuju sofa dari pintu besar. Jadi Bu, kira mau digambarkan mah Bu. Tadi kan di dia makom Ibrahimnya, urang sholat di dia. Tah nalika urang rengse sholat teh Bu, urang teh uwi deui ka dieu. Ngan lamun ayeuna moal mungkin esek. Musim haji apalagi. Kenapa? Karena harus melawan arus. Otomatis urang uriling deui, tapi ieu teh di sanes tawaf. Ieu mah ngan sakadar di antara cara untuk melaksanakan sunnah Nabi. Ketika selesai dari makom Ibrahim melaksanakan sholat, kita kembali ke sudut Hajar Aswad hanya untuk ya istilam, meraba atau berisyarat sambil mengucapkan Bismillah ya Allah wa tos rencetin dia tangketnya ka dia bukan pintu besar. Pintu besar menuju ke bukit Sofa dan Marwah. Tos Bu, teruskeun tos ulah. Bu genep kirang 40 menit. Terus kita punya jadi sonten teh.